Bismillah. 1 2 cek tes. Bismillah. 2 3 cek. Bismillah. 1 2 cek tes. Bismillah. 2 cek. Bismillah. Laimun cobain tribal masa alit angkat deh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Diawitan ku ngadastakeun puji syukur kadat Ilahi Robbi nu maha welas tur asih anu parantos maparin mang pirang-pirang kanikmatan ka urang sadaya ti awit nikmat iman Islam, nikmat sehat sareng nikmat anu sajabina deui anu teu aya wates wangana ka urang sadaya anu salalawasna urang sumerah ka manten ti awit salawat ka utamian mudah-mudahan salalawasna dikecerkeun tur dikucurkeun ka junjunan alam nu pangyong colangna saala marca pada nu taya sanes lintang ti ingkang nabiyana wa habibana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka para kulawargina sahabatna tug dumugi ka urang salaku umatna mudah-mudahan kaangkeun kacipratan syafaatna jaga di yaumil zazal. Palawargi sadaya saperkawis sim kuring baris nyuhunkeun widi tina galih anu wening manah anu setra wireh seueur anu bade diparedih namung rumaos sim kuring dina leresan ieu cumarita sabulang bentor ieu mung saukur kawakilan ku Amamet Blast on Wedding. Oke ngahaturkeun nuhun utamina ieu sim kuring kapercanten deui ibu bapak hajat sahibul maksad. Nanging wangsul deui kana sanduk-sanduk sim kuring hapunten boh bilih di antawis ibu bapak aya anu teu sapaham, aya anu kirang sapuk sareng naon anu bade diguar dada ageng nya wakuf. Lintang ti eta khususna kanggo bungsu nya bageut khususna kanggo teh Iis umumna kanggo anu sadaya sumping urang samikeun heula persepsi bungsu atanapi emutan urang sadayana ngeunaan ieu acara supaya nanti bungsu ke depannya tidak ada salah kaprah, tidak ada salah paham dalam memahami isi dari siraman ini sendirinya bageut supados teu gejlong ka payuna. Yen ieu acara siraman teh sama sekali tenang toskeun sah jeung teu hiji pernikahan. Ieu mung saukur talari paranti karuhun urang Sunda anu baris dimulai ku urang salaku urang Sunda ya panetan disebatna teh atanapi lebetna teh kana adat istiadat tradisi atanapi budaya. Nanging sok sanaos kitu insyaallah ieu acara teu kirang mangfaatna kangge urang sadaya utami kanggo si bungsu anu bade ngalih alam tina alam lalagasan kana alam rimbitan. Lajeng inti garapan atanapi carita anu baris diguar dina ieu saha sim kuring baris ngebabagi jujutanana atanapi susunan acara anu engkena nganterkeun bungsu kana acara pamungkas nyaeta siraman teh bageut kirang langkung acarana urang sebat hiji-hiji. Bungsu acara anu kahiji aya anu disebat acara ngecagkeun aisan. Mungkin bungsu pernah mendengar ya nak ya, tapi emot-emot ayeuna ku bungsu dina hate panjerona bungsu naon can ari ngecagkeun aisan teh. Ieu teh tanggung jawab jeung aisan panungtung tinu jadi indung jeung nu jadi bapak. Ku bungsu kagambar teteh sadua-dua istri sadayana ngantunkeun deui mama, ngantunkeun deui bapa. Ti leuletik, ti ais, ti oorok, di akod, cek paribasana, diatik, dididik, didama-dama ku mamah jeung ku bapa. Waktuna jalugjug jangkung, waktuna mulang tarima ka mamah jeung ka bapa, ngaringankeun beban mamah jeung bapa. Kalah lunta ninggalkeun si mamah si bapa. Ayeuna urang uwihkeun ka bungsu. Tos kaemot ku bungsu bade ngantunkeun mamah jeung bapa teh geus masihan naon ka mamah jeung ka bapa. Geus bisa mere ka bungah anu kumaha ka mamah jeung ka bapa. Geus bisa nganuhunkeun ku cara kumaha. 2 tahun kalangkung bungsu nyaksian siramana si teteh. Nah nambahan kanyaah urang kanu jadi indung kanu jadi bapa. Atawa angger keneh loba ogona. Atawa angger keneh loba paminta.
nana ogo deui ronel deui sangeunahna deui ka mamah jeung ka bapak lain ulang tarina isuk pageto tadi ngobrol sareng mamah satu tas tadi akad dan bungsu dicandak ku si Aa nanya bungsu geus wareg maturan mamah na geus ngaragap hate mamah jeung bapak anu asa karek kamari-kamari ditinggalkeun kudu jadi lanceuk nah teu hoyong bungsu nyarengan mamah jeung bapak maturan pakokolotna ngaringankeun hesekna nyimutang mamah jeung bapak nalika geus teu kawawa naon anu geus bisa dibikeun ku bungsu naon anu geus bisa digantian ku bungsu tanaga mamah tanaga bapak nembe karaos ku bungsu ayeuna yen urang teh geuning loba keneh dosana batan duana loba keneh salah batan nyaana angot urang bungsuna teu sirikna leuwih-leuwih ti si teteh urang teh ogona ka mamah jeung ka bapak rumaos anak ieu lalu apa yang sudah bisa bungsu berikan ka mamah ka bapak isuk pageto bungsu boga kewajiban anyar kanu jadi salaki pertarosanana nah salila ieu bungsu geus ngalaksanakeun kewajiban bungsu ka mamah ka bapak kadang seueur hilafna nya geusnya acan oge bungsu bisa mulang tarima danget ieu bungsu geus kudu diecekkeun dina lahunanna teu acan rese bungsu mamah tepang deui teh dipareng nalika mama nu jadi murang kalih rek pamitan ka indungna deui simkuring ayeuna ngaguar kanya mama pengabdian mama jadi indung anu sajati satekah polahkeun nu jadi budak nyaksian ogona si bungsu ngahaminan ka hayangna marengan ogo jeung kedulna goreng adatna tapi mamah reug sakumaha sibukna si bungsu di luar ieu budak balik deui ka mamah isuk pageto tadi mamah negeskeun yen ieu si bungsu teh rek dicandak kudu jantan carogena nanya mamah tos siap dikantunkeun deui wae ku budak duaan deui mamah teh jeung si bapak aku mah teh wareg teh jeung si bapak tuman capek ku budak ronel ku budak isuk pageto bawa teuing bumi teh siap teh nanya mamah tos siap ajauh jeung budak nanya mamah tos siap nyedem ka sono deui kanu jadi budak ditinggalkeun deui kanu jadi budak ngalupaskeun deui kanu jadi budak geus mamah ukur tiasa tungkul bari nyusutan cisocokna ngadaredeg nya penganpanangan mie ayeuna ieu mamah teu kebat ngawalon mamah teu acan rese mamah ngegedekeun budak awewe satilu-tilu tangtos sanes pada melan memeh sasarapnya Pak tanggung jawabna pembana kasieuna kamelangna sakedapan deui cacat tanggung jawab bapak teh Pak sakedapan deui si bungsu rek amitan ka bapak pertarosanana nanya bapak geus ngaraos warag Pak na geus puas bapak satekah polah kana jadi budak na geus sagala rupana ditampokeun Pak nah tos siap bapak nanggung jawabkeun amanah anu ditibankeun ka bapak ngalangkungan putra bapak tangtos walaran mamah jeung bapak moal aya siap anu sanyana siap teu aya wareg anu sanyana wareg sabab rek kanu mana wae rek ka saha wae hanya mamah bapak kanu jadi budakna teu aya tungtungna di mana wae engke bungsu kumaha wae jaga kahirupan bungsu kanya mamah jeung bapak salawasna marangan hidup nya acan oge bungsu bisa mulangkeun cisusu indung malikeun kanyaan bapak danget ieu tamat tanggung jawab mamah jeung bapak keur bungsu ngecakkeun Aisyah acara anu kadua geulis laras ari ngaras teh asal kecap tina raas upami kalepat hartosna lain ibarat urang ngalangkung susukan saat anu caina mung dugi kana mumuncangan wih deui urang Sunda mah ngalarapkeun teh kana reueus mah keuna ku paribasa kayak burung palung bodo gelo haja goreng anak sorangan cikalnya aku cikalna bungsunya aku bungsuna solehnya aku solehna ogoknya aku ogokna sehatnya aku sehatna ririwitnya aku ririwitna jeung sajabana inti carita tina ieu ngaras teh ya sanes nanti manakala bungsu telah sadar sepenuh hati bahwasannya banyak sekali yang belum mendapat
kita berikan ke mamah ka bapak. Can bisa merek nanaon geuning urang teh, can bisa ngabakti nanaon urang kunjungan si mamah si bapak. Wah sudah mal sampeana dugi kana mumuncanna anu dipalar, mudah-mudahan tiasa ngahampangkeun kalepatan bungsu ka mamah ka bapak. Utamina ragrag pangampura sareng ridho Allah, ngalangkungan pangampura sareng ridho mamah jeung bapaknya bager supados sampang gimping segala rutina. Sareng sana ngaras rasungkem engke bungsu nyaluuh dina lahunan mamah jeung bapak. Budalkeun sagala rupi raraosan bungsu ka mamah ka bapak. Anu sagala rupi disidem salami ieu pok caritakeun. Kedalkeun ka nyaah bungsu, kedalkeun da dihapuntenna bungsu nya. Unikeun sagala rupi raraosan bungsu anu salami ieu ditutupan tega kedalkeun pok caritakeun ka mamah ka bapak. Mudah-mudahan diwalang ku mamah ku bapak. Nembe kara-karaka oge sepuh sadayanya geulis. Anu terakhir anu kaopat nembe siraman teh ya. Syariatna ke bungsu disiram ku cai ku wargi-wargi teh nya eta ukur syariat geulis. Hakikatna bungsu disiram ku pangdoa di sadayana. Mudah-mudahan sagala rupi cita-cita bungsu sing sapamunut dinuluran sapaneja tinekanan dikobul ku Maha Kawasa. Palawargi rupina sapertos kitu jujutan acara anu baris digelar, mudah-mudahan salalawasna urang aya dina panangtayungan Allah Subhanahu wa taala oge ieu acara diawit dugi kalakasanana sing aya dina kalancaran. Mudah-mudahan sing janten cukang ku aosan bismillahirrahmanirrahim ieu acara dikawitan. Pa dipoenan urang ayeuna aya lilingna pa. Bapak teh dina baludah, bapak teh palita na barudak, bapak anu nyaangan langkah, budak satilu-tilu eta cacap dijajabkeun ku bapak. Budak satilu-tilu ayeuna bungsuna teh wareg dianterkeun ku bapak. Bapak mayunan capekna, bapak mayunan hesekna, bapak nyingareupan leuwang jeung melangna. Timimiti isi bungsu dikandung gubrek ke alam dunia, agamana, akhlakna, sieuna ludengna, reusna, erakna, istuning dicaangan lengkahna ku bapak, diregreugan ku bapak. Danget ieu budak rek amitan ka bapak, nyuhunkeun dicaangan lengkahna anu panuntungan ku bapak. Bager papayun-payun sareng bapak, mamah sakenanya isegna pasihkeun palitana ka bapak gelis ditampik ku bapak. Tetep bapak nasib antar unggal dinten uih ka bumi katepang sareng bapak, tapi teu unggal usik kateh bisa neuteup pamun teu bapak leres. Teu unggal usik kateh tiasa ngecelakeun cimata payunan bapak. Tetep bapak sing antar. Bismillahirrahmanirrahim. Pak, ayeuna abdi anu bade pamit ka bapak. Nuhun nya Pak. Tos nyaangan lengkah abdi. Siap wae kami abdi. Jajabkeun abdi ayeuna nya Pak. Sieun abdi teh Pak. Abdi teh Pak. Man ogo ka bapak. Segala rupi ka bapak. Saha anu bakal cenah bapak. Bapak nuhun. Bapak singkiat Pak. Disoca bapak beginiwa ke abdi. Singkiat Pak. Mehapi ludah bapak. Abdi nyaah ke bapak. Nyaah pisan. Bungsu anak king hanya bapak. Dari bapak kudu ngalidokeun keur jadi budak. Bapak beral geulis hampura bapak. Teu bisa nahan cimata. Sami melang bagus, sami hariwang. Ya Allah, ngawiatkeun anak beral geulis
bapaknya kahidap nyaah pisan Tampi Pak Teis susukan cisoca bapak kupanangan teteh kupanangan nuhun bapak nuhun Pak rangkul bapak nasing Pak tangkep Iis cinta diku bapak tangkep Iis cinta diku bapak siun Pak Iis ampun Pak sanes tega sanes luas ninggalkan bapak jodoh Iis tos ninggalkan nuhun bapak nuhun tos teh kapola nuhun tosnya Iisnya ka bapak nuhun Pak gelis sareng sena pamitan ka bapak mayun ka mama anak king Teis ku teteh kasaksen mama akhir-akhir ini sibukna sapertos kumaha nyiapkeun sagala rupina wah uwi tadinya yogikeun kopi padahal mama teh nu merengse sasayogian kanten wah uwi kasaksen ku teteh itu baru hari-hari terakhir ya teh emot-emot ku teteh tahun-tahun mamah ngagedekeun teteh ukuran ingkridna capekna baluangna hese sing kagambar ku teteh ayeuna teuteut mamah sing mama capek mama ampun mama ampun kan Iis teh mah aku wae ku mama hari waktu mama Iis pada pamit mah yang di Iis ada mama itu mah singkian Iis udah mah Iisnya ke mama ya bisa bungsu kanya apa mereka mana bagus hari mama saksa banyak dikaturkan dari sahabat teman apa kalau baru hesa mama baru capek mama ya Allah ridholillahi ta'ala yes urang Ais ke mama saacana tangkep mama kali tangkep mama Allahu Akbar Allahu Akbar anak king sono mama sono ampun sakalintang rek ngejakeun jadi budak rek ngalepas rek ngejakeun tapi indung mana nu teu ridho ningali budak nyorang kabagjaan bae bae teh teuing anak king ya urang Ais ku mama urang anterkeun ku bapak Pak ditanggeun deui palitana urang ngadeg sakedak unggal usik pendak sareng mama sareng bapak dirangkul kedua anak sapertos kieu teu bisa unggal poe karek ngalaman deui ayeuna boh mungkin saja ini salah satu yang dirindukan oleh seorang putri terhadap kedua orang tuanya ya bener tapi urang teh meuni hese ngadugikeun teh padahal gampil teteh sono tinggal menta ditangkep ku mama teteh sono tinggal menta dicepengan ku bapak diusapan tapi hese katebalkeun anaknya bager ayeuna ku teteh kaalaman ku teteh kade hilap syukuranana ka Allah nya bagernya kade hilap syukuranana ka Allah mamah sareng bapak dipanjangkeun yuswana disehatkeun badanna diparakkeun rezekina tiasa ngajajabkeun teteh dugi kadanget ieu kade hilap syukuranana nya bager satu acan teteh diecatkeun ku mamah ku bapak harewoskeun kana cepil mamah sepenuh hati bilang makasih ka mamah nyebat nuhun ka mamah bager nuhunnya mah ibu karumpayan Aisanana silin siloka tamat tanggung jawab mamah ateis ditiup palita dina panangan bapak silin siloka tamat tanggung
jawab bapak kata Iis. Rangkul bapak nyebat nuhun bagian ke bapak. Nuhun pak. Hayu mah pak urang ecakeun teteh cepeng pananganana di warang calik ka anak ecakeun ku mamahku bapak. Ngecakeun Aisyah. Teteh sareng mamah mamah sareng bapak linggih dina kursi anu sayogi. Teh Iis mayun ka mamah sareng ka bapak. Dengan ia hidup geus tutup carita tapi lain ngandung hati geus nepi kana tujuan anu utama. Ayeuna urang buar lengkah ka tukang anu jadi indung jeung nu jadi bapak. Bisi sasari nama urang mau pohokeun nganggap enteng, nganggap biasa karena perjuangan kolot ka urang. Poho capekna, poho hesekna, poho eungapna, poho poekna. Ayeuna urang emut-emut ka saya mamah jeung bapak ka teteh jeung geus sadede kumaha kanya urang kana jadi indung jeung kana jadi bapak. Cepengan pandangan mamahku teh Iis. Usapan ku teteh, mainin tangan mamanya ku teteh. Kapan terakhir kali seperti ini ka mama? Terus lagi. Padahal unggal dinten pendak jeung mamah. Terang kacapekna teteh sami ngaraoskeun gesekna. Tapi nyepengan pandangan anu beka alaman deui ayeuna nya geus. Usapanana, mencepanana. Teteh kemana saja? Lalu bagaimana bila besok lusa teteh jauh ke mama? Bagaimana kalau besok lusa teteh rindu ke mama? Hese pedah, hese nyabak, hese ninggal. Sementara tahun-tahun jeung mama nyabak leungeunna karek ka alaman deui ayeuna. Kemana saja teteh salami? Tutup mama sing angkat badan inilah si mama wanita perkasa, wanita luar biasa anu aya wae ke teteh. Indung anu ditinggalkeun wae, indung anu dihare-harekeun wae, indung anu dipopokeun wae, indung anu dititahan wae. Padahal urang apal sarua capekna. Tapi dengan seenaknya teteh nitah deui ka mama, nya teh nyarekan deui ka mama, ngabisani deui ka mama. Apa yang sudah bisa teteh berikan geus? Geus bisa merek naon urang ke indung anu geus ngakandung teteh 8 bulan dilakna. Teteh geus bisa merek naon keur mamah anu geus nandonkeun nyawana keur teteh uyang getih dibarengan kesang anu mayah bah dina nalikana ngalahirkeun teteh. Kanggo kasaean anu dua heula eta ngandung jeung ngalahirkeun. Menurut teteh, teteh masihkeun gaji teteh unggal sasih cekap moal. Teteh ngaumrohkeun mama unggal dinten cekap moal. Teteh ngaumrohkeun bapak masihan mobil, masihan bumi cekap moal. Moal anakin sabab naon? Nyawa tandananana. Kumaha lamun mamah nyaurkeun Iis gantian kahadean mamahku nyawa Iis. Teteh wantun masihkeun nyawa teteh cantang tos gelisnya. Mata masihan itu ieu urang cantang tos walata jeung kanyaah mamah bapak komo tara komo sering kapopohokeun. Lalu apa yang sudah bisa teteh berikan? Indung anu nandonkeun nyawana uyang getih dibarengan kesang anu mayah bah. Itu perjuangan pertama loh teh. Nalika teh Iis gubrag ke alam dunya perjuangan mamah nembe deui di mimitian. Indung anu pangtara tibrana sare teh Iis. Komo bungsu mah aya langkungna nya mah. Sirik nandang deui endog bubereumna ka teh Iis teh. Teu meunang labuh, teu meunang ceurik, teu meunang gering. Mamah jeung bapak sampai ka polah ke teteh. Mus-mus teteh nyaring tengah peuting mamah nu panggeulana hudang. Ditinggali teteh ngompol gancang diganti popokna. Karek istirahat sababaraha menit ngeleyep geus goak deui ceurik hayang nyusu gancang disusuan. Can lamun teh Iis teu damang emot-emot geus. Dugi kadanget ieu, dugi ka ayeuna. Upami teteh teu damang rumaos ogona ka mamah, kedah dikompresan ku mama, kedah diusapan ku mama, sesah tuang kedah dihuapan ku mama. Teteh anu nyereri awakna ambek-ambekanana ka mamah meupeuskeun yangna nya. Indung mah ngajagaan teteh nyieunkeun kacapekna, melaan sarena oge bari diuk nu penting teh Iis tibra katingali rerep. Dina pertarusanana teh Iis salami ieu aya di bumi nyarangan mamah. Kantos ninggal mamah teu damang, pasok ninggal mamah teu damang, cik
2 tahun kapengker dibahas ayeuna urang taros hate leutik teteh. Pernah teteh maturan indung anu keur gering panas nepi ka teu peureumna. Pernah teteh begadang musapan tonggong mama. Pernah teteh begadang mencet tempean mama. Pernah teteh nyiuman mama ngaharewoskeun kana cepil mama. Sing panjang yuswanya, sing damangnya, is kacan siap, is moal siap pokoknya teu aya mama. Kantos ngadugikeun kitu ka mama. Taharanya bageut. Urang mah kadang tibra we sare. Tibra deui, damel deui nya bageurnya. Demi apa? Kumaha lamun hanas teteh tibra sare atawa indit gawe, teteh gugah atawa uih di damel, mamah geus teu bisa gugah deui. Osok kaemutan ka dinya. Parah kita mah menganggap bahwa mamah salamina bakal aya jeung urang leres. Nyawa hiji papasten ti Allah. Urang bakal mendakan, urang bakal timu jeung nu namina maot. Tiap insan pasti kitu. Kumaha lamun isuk pageto bagian urang, kumaha lamun isuk pageto bagian mama. Apa yang sudah bisa teteh berikan? Geus bisa mere naon ka mama? Nyebutkeun nya wae oge urang mah nya bageut. Sing janten doa, mamah sing panjang yuswa, urang sing panjang yuswa, oge dipaparin kesehatan ku Allah. Tetehnya ka mama dugikeun ayeuna sing kasihan ku mama. Biasnya aku nyaar pisan nan susah ngerakeunana nyaah ieu teh budak nyaah ieu teh si bungsu teh ka mama ngan susah ngerakeunana sing janten saksi cisoca ka mama cisoca ka si bungsu yen ieu budak kantos ngunikeun ka nyaah ka mama geus teu acan rese ka mama caketan bapak cepengan panangan bapak sing tanya cepengan panangan bapak ku teteh usapan pencetan tetep panangan bapak ku teteh teis ieu teh tapak ieu teh bukti ieu teh saksi panangan anu keur dicabak ku teis teh saksi kahesian bapak